didedikasikan kanggo sang pahlawan pop Sunda sareng pahlawan calung Darso. Rika Rafika featuring Yayan Jatnika. Allahumma fiqlahu warhamhu wa'afihi wa'fu'anhu. Kupu teapalen kawarna jang-jang sorangan, tapi kabeh apa ku endah warna kupu nipli di saat nyengitan mangsa. Kitu deui nganjeun teu apa teu sadar jeung boga rasa ieu aing nu pangalusna. Kaluhur teu loba catur kahandap nita walatra, nanging mantenna Allah ngaistimewakeun kadiri anjeun. Payuneun sang holik kumujeng diangkir ligi, sadra tina papastian anjeun rido kana takdir. Berat teu menang berat, sedih temenang sedih rang tegengerkeun. Dinten Senin anu santen asa gelap salah wayah, barang keakan nu dikantun.